rampungkan capek gawe tegawake nauzu ya kapentingan ngaji itu sholat yang bener tuh buru-buru orang beres akhlak di sholatna terus sholatna dicakar gitu ya mata baca we dalam urang STNJ sholatna betul dosa nage rampus non sabar udah rukun itu bener cara masakan mah buru-buru ngedahar nu aya ge sangguna gitu asap gigi deungna atah kabeh kira-kira ampih moal tapi mata sholat ketika rukun syaratna teu bener sarua jeung ibu nyamuk teu asap puru-puru batu berarti pun ada harus maka puru-puru ayam manfaat dengan batu gitu jangan sorangan oke temahi maka tak ibadah marbudatun latut balute latut makimu itu jawari di mana jadi lamun urang aya salat jawari bakal ngawaris karena inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar palingan atuh Kanjeng Rasul dina nalika dina akhir hayatna kan ketika rek didongkapan ku malaikat Israil malakal maut menuju teu damang eta aya tamu cek Siti Fatimah teh ku kasep-kasep teuing cenah ieu teh tamu teh mani beda ieu lain sahabat da lain abdi cara tepang Gusti cenah eta aya tamu Fatimah geura ditah ka jero cenah eta teh atuh sae teh Kanjeng Rasul ih eta teh malakal maut nangis Siti Fatimah lamun urang mah eta saneng eta malaikat maut tamatong urang ya kayak tak kajero kan ieu cenah kitu rek namun teh Siti Fatimah geus hafal moal salah ieu malakal maut datang meureun cenah kitu bapak kula teh geus rek eueuh kitu nu akhirna nangis Siti Fatimah ibarat keur nangis kitu tuluy Fatimah tong dipake sedih keur ieu bage suapuna meureun kaula kitu cek Kanjeng Rasul nu akhirna kumaha cek Kanjeng Rasul teh anjeun geus dibubungna Fatimah janten sayyidatun niswan maka Siti Fatimah mah janten gunungan para awewe itu takkan gitu ya saudara sayyidatun niswan teh gunungan para awewe makana Siti Fatimah pamulia-muliana istri di antara kalangan istri gitu wow hebat itu namanya maka Siti Fatimah mah sejarah itu Sayyidina Ali lamun bisa tuntas barang masakan sok dianter-anterkeun ka fakir miskin kemanehna mah sasesana ari urang mah masakan da heula ku urang nyesa atau sabahkeun kadang-kadang jadi belaan urang mah belaan jadi utah gitu ya itu mantul gitu ke sesat cenah eta sae dahar hanya biasakan anu kamari mah suga daya keneh eta belaan kamari teh sehingga Kanjeng Rasul begitu muka turun saji mencerahina mah tutup dahareun begitu dibuka aya bau anu kurang sedap nangis Kanjeng Rasul itu anak kaula seperti kieu cenah kitu jadi nangisnya lain karena balaksak Pak nangisnya lain karena wadahareun kitu ku ngajalankeun agama ngajalankeun ibadah sehingga nangis bunga Kanjeng Rasul gaduh putih model kieu maka sebut tadi sayyidatun niswa beda di kawean kan yes balik deui lah jadi ketika pas datang itu malakal maut ka Kanjeng Rasul pas nalika arek dicabut ruhna Kanjeng Nabi ku malakal maut maka kaluar tina lisan anu pertama Kanjeng Rasul nalika rek putus dina as-shalat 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 salat eta salat berbanggalan teh henteu nitipkeun sawah henteu kan henteu nitipkeun perumahan real estate henteu kitu Kanjeng Rasul salat berbanggalan terucap dina lisanna nalika teu rek putus jadi sugan Fatimah lamun ayeuna bapak maot mah aduh kuburna teh sing mewah kitu nya mun ayeuna meureun urang Karawang teh mah aya kasandio beul kuburna teh kelas VIP gitu mending sampai salamat di muka akhir cenah dinya mah da hargana ge mahal dijaga ku sapam hareupna sapam oge ayeuna bari alam bacana mah angger mah bebas kan intinya kali teh mahal oge ieu mahal teh nya dikubur gitu mata ayeuna mah kadang-kadang aya peribahasa anu miskin mah boro-boro geuring pae ge ulah sababna pun minta aku berobat pakai duit, tak payah itu pakai duit. Hari keluar itu pada yang dibayar, kemudian itu mah hari itu insya Allah menunjukkan jika
di lebah terbuka pan muli ke jangan menteri kue gitu nya saamil wungkul we soalnya mata doakeun amil teh sing sarehat amin sabab mulai syarat dimimiti nepi ke takujuna bari jeung hujan galedek dordal mun ngadoa pura diheuyan budak pan eta teh ya apa loba amil ngadoa ai kerese selalu patah amil mah cileun teuing can aya di anu ai budak geus marobok beres Fatihah teh Fatihah lupa selalu budak kamarawa berkah ambil papanderina begitu. Tahu budaya gitu kan. Itu sok minta doa, ayo mah doa ribut jeung kerese kurang mah. Biasana gitu. Doakeun cenah Bapak abdi dalam wajah Siti Tarima iman Islam no ayo Rasulullah doa ambil kerese kan ribut deui. Itu baulaan mah, tapi di dieu mah seperti gitunya. Tapi kalau bikin berenang ke padri gitu nanti berangkat mau mata barali itu tahlil mah kan tadi bere berangkat mah. Mama Pak Bupati mual waktu ada kerese dan bikir so kira ini bukan doa gitu kalau langsung aja teh itu kerese ngaler itu berarti encan ambil mah doa wis orang dulu naminan maksadan kerese oh tadi minta doa anak ieu mah doa ieu urang udah terima kata khusyuk untuk tawaku tong aya ngobrol bareng namina nepikeun kana hate doakeun ahli kubur manfaat kita mah gitu. Nah budaya-budaya gitu kadang-kadang urang kesoteun gitu. Pandeurikeun kerese gitu. Nah kerese kok pandeuri mah geus beres kara kayak barali kara. Nah guys. Lah jadi ketika datang malaikat Israil numpang heula kaluar di Kanjeng Rasul adalah salat. Nu kadua cek Kanjeng Rasul An-nisa ittaqun nisa istri cikurana awe jagalah kaum awewe kunaon dia awe kudu dijaga Gusti dengan makhluk lemah jeung jadi pajangan punten Bapak Ibu sadayana ayeuna mah zaman media sosial sok update status ngajajar awe geulis kabeh aya gunepan di dinya diaranan kuburannya paling cari suami yang jadi ustad entah ustad itu kawalan ayah deui nu geulis kayak gitu tah gitu janda anak satu ingin mencari suami seorang kiai disuruh-rupa tak bacaan pokoknya pajangan di mana-mana punten istri ayeuna rek make baju rapi rek nu rapi rek make jilbab teu jilbab dina TikTok pokona mah rupa-rupa eta istri dipajangkeun pantes Rasulullah heula ittaqun nisa jaga kaum wanita ayeuna jadi pajangan kan ada kubu beda jeung di pasar Pinang baheulanya hampirnya itu menasut ya foto tarik mulia baraha di 500 saja mulia 500 lima beda lima teh halis lagi lima ngajurina detik lima sama beda asal ada mahalan 1 juta anu ieu mah kumaha 5 juta lima mah sabab kieu rada bangi beda kan eta teh harga eta teh pajak tak ayeuna teh kudu nawar kana geus dipajakkeun geus rupa-rupa tadi berarti pasaran barang duit kan ngerti nyawa teuing nah mau kenal dong pajak-pajak foto urang gitu ya gitu aduh dengan gagal foto pajaknya kasalaki beh nama pajak urangnya gitu sebab wanita akhir istri sipatanana sebab sifatan istri anu kahiji awewe mah sok gede cemburu tak tong aneh lamun bapak ketika aya WA anu nyebrang gitu bahasa sayang-sayangan aya nama saya chat di aku dong di nomor ini. Lamun kapangi ku pamajikan digewoteun tah HP. Padahal nu iklan eta mah Kang. Gitu nya. Nu iklan. Naon sabab kuring ngalaman obat kali nu kitu beak HP. Sia baca heula eta nomorna ge tidak diketahui ceuk teh kitu ieu mah nu iklan ceuk kitu. Oh mola eta fotona ge cenah kitu nya atuh pihak urang kitu foto jeung bos kitu ceuk ya. Kitu wah teh. Ayeuna geus kitu macamna. Tangis itu istri mah memang gede cemburu. Nu kadua air mata. Awe mah sok babari ciri. Lamun kesel-kesel teh ngomong mawi we ciri. Maka kalau pamajikan getol ciri emang sifat awe pasti. Ya. Gede dong direpek terus sampean. Enggak capek-capek ngarepek itu ciri. Engeureun sorangan capek mah. Nu katilu awe mah ngomong.
bapak teh galak kami Tuhan gitu kumaha cek urang nya tarimakeun be atuh bapak galak da akan teh kos kieu teh ku bapak ulah teh disakolakeun nepi asup digawe pangrana gajina mah kumaneh dipake represi di shopping gitu. Nah karena cewek teh heuh emang ngomongna awe masa geus ngomong ge puas mah mata kade itu untuk nyam-nyam di Facebook gagal. Nah Facebook mah jadi awewe malah mun geus nyarita beres permasalahan. Puas mah sampai cerita ge, lain masalah solusi mah. Ngan solusi aya di lalaki kumaha ge. Ngan lalaki lamun rek ngan solusi menyendiri ce. Mata kembali digawe kur aya masalah salaki encan kesana saha urang geus nanya, "Pak, tadi menawi anu insyaallah digawe ya." Salaki teh purna lain teh mobil bola cenah terus kali nang sede. Sama apa aya? Tak salaki mah diajarkan solusina santai lalaki mah. Sok ibu lamun nitah ka bapak lamun cek mangkat pengajian, Pak, ke angkatan bajunya isi hujan. Lamun teu ngalieu kana pamenteur ibu, insyaallah hujan gede moal mata diangkat apa. Nah sabab konsen lalaki satu. Lamun keur nyekel hiji perkara embung diganggu, mata dirinya konsen tadinya. Sok salaki keur nyekel HP berantem nih ngomong, Pak. Itu doang. Ngalieu mah teu. Pak, di lebar itu salah kira awena geus mencorong ya untuk molotot. Naon sia cenah molotot? Bagus 18 kali nembak nang goroan teh. Karena dia wajar kan gitu seperti itu karena no, daya konsen laki-laki beda dengan perempuan. Awewe mah dalam satu waktu bisa mengendalikan pekerjaan bermacam-macam. Nah goreng sanggup baringnya tersodet bisa nuir baring nais budak encan yusuan ongko encan baring mabalas cetak geuningan sawaktu bisa kamu mana tak baringnya jauh ke pinter Facebookan awewe beda jeung lalaki. Lalaki malah bisa ke para pegawai ima diupload ke lalaki insyaallah pabarata. Mau bisa kagawe awe mah Yusuf balita kukumba nyamuk didinya nyusuan budak mencari Facebookan koko lancar saja awe mah beda daya tangkap dari perempuan. Itulah sifat mata urang kudu nyaho arti kana kayaan istri kudu apal kana watak seorang lelaki. Tak itu lalaki mah lamun rek manggih solusi ajakan menyendiri mata lamun salaki teu ngerem di kamar teu sorangan bae mata ibu tong curiga eta teh keur neangan solusi. Salaki keur nyekel HP batur keur neangan solusi gitu kepada bobogohan. Urusan saka. Nah, guys. Nu kadua wanita, jagalah kaum wanita. Nu katilu ummati ai ummati. Jadi nu katilu nu diwasiatkeun ku Kanjeng Nabi adalah umat. Ternyata non Kanjeng Nabi samemeh pupus nu jadi berat di anjeunna saha umat sehingga umat cek malaikat Jibril Muhammad kaula yeuh mawa berita anta anjeun tong dikira umat anjeun bakal ka surga panggeulana kajenting umat akhir zaman samemeh umat para nabi sanes. Para Kanjeng Nabi bingung tak urang lamun jadi umat Kanjeng Nabi kajenting panggeulina surga panggeulana umat neraka nya sarua. Ulah surga keluar itu menabai surga panggeulana di neraka mah itu bisa tetap panggeulana gitu. Sanu pada ka neraka anu panggeulana ka neraka mah jalma alim anu teu apal kana ilmuna maka panggeulana di neraka samemeh menyembah berhala. Waduh teuingan kudu tol ngaji panggeulana ka neraka samemeh anu nyembah berhala. Mata kalau Prabu hareup aing wal ngaji ka neraka panggeulana. Lain itu maksudnya nak ini kopi ubah katanya di kitab coba jadi luruskan. Fakulu alimin anu bil di amalun anu sate alim anu tengamakeun kana amal maka disiksa na min kopi ubah wasan maka disiksa sampai menyembah berhala. Naon sabab Pak ari nu ngaji mah di kanarakakeun panggeulana erek diangkat deui ku Allah eta mah terus dosana ukul. Ari nu tara ngaji mah keuneh ke pandeuri da kitu teh moal diangkat deui ieu. Ari nu ngaji mah teu. Nah, nu mah diangkat deui. Kajian teh perang mah kanaraka panggeulana asal diangkat teh panggeulana ngasaan ukul gitu ya. Daripada abadil abad teu diangkat mah rugi gitu. Maka janbul alim janban wahidun mun janbal jahil janbani
Jadi anu ngarti getol ngaji mah dosana hiji lantaran naon teu amal can bisa amal ai dosana anu bodoh utara ngaji mah dua hiji mu mangkat ngajina dua mu ge dosana double eta makan mantap moal angkat deui ku Allah ada lagi gitu. Umat eta anu Kangjeng Rasul saking punya anak anu jadi umat nepikeun ka arek hayatna geus arek kaluar ruhna geus arek kaluar tetep nu ditanyakeun teh umat urangnya Rasul cinta ka urang teh urang teu cinta ka Kangjeng Rasul maka kajeunlah abdi umat akhir zaman anu banget panasaran hoyong tepang ngageuheusan gitu sejak tumbuh kajungan pan urang sok dipake abdi umat akhir zaman anu banget panasaran hoyong tepang sejak umur kajunjunan du Gusti junjunan abdi Said Muhammad Habibi pamugi sarira nampi kanu hina diri abdi di yaumil akhir pamugi abdi sing janten ngahiji sareng purama abdi ngiring Gusti ka sawargi urang teu nududak teh engke di yaumil kiamat bareng jeung hidup Bapa ngiring Gusti abdi ka surga jeung Kangjeng Nabi maka rek Imam Sibti sok dibahasakeun ilahi lastunil firdausi ahla wala aqwa ala naril jahili fa abli taubatan wa fil junubi fa innaka ghafirud dan bil alimi eta bahasa diplomatis naon sabab Gusti abdi malai ahli surga nanging ka neraka moal kian ngan namun kieu teh aku kajeun Gusti abdi mah hampura teh dosa abdi sabab Gusti anu lautan panghampura Gusti anu gede panghampurana lamun abdi teu dihampurakeun Gusti beureut abdi mah cilaka eta teh jalma anu getol ngaji ngan sanggup amal apal salat teh kudu bener apal ibadah teh kudu husu ngan husu can kapanggih bener can kapanggih nuntut diilmuan itu numpak mobil terlatihan kan oke coba latihan mah latihan itu nabrak sarua nabrak mah libur gitu ya latihan ge urang latihan salat nak nubruk nya anger gitu riweuh di dinya ngan ditegur ge moal kenceng teuing nu latihan mah beda jeung nu latihan nyenggol setik oge biar bersih dicarekanana derdakna ongko ari nu abdi mah latihan hapunten we ieu lampu merah katabrak saeutik itu sugan teh ieu kitu abdi mah terang da latihan karena ge urang kitu salat mah abdi teh getol nang ngaji ge rajin sugan teh ieu teh salah sugan teh bener nya pake teh ditabrak we ieu teh kitu itu teh teh latihan di hampura polisi teh kitu Pak mata ge begitu datang kalam ukur mun kawakin nanya abdi mah latihan nanti lagi kalau kami media marok muda can apa ini latihan kene itu tawar gitu kan di itu Gusti maka kuntung aja mah ngaji mah aja ting loba dosa ge dihampura ku Gusti Allah Kangjeng Rasul maninta qala liya ta'ala mabaka minal ilmi tupirolahu qabla ayat wa jamaah berangkat ngaji can nepi ka tempat ngaji karang kalengka geus morolok dosana maka jamaah ngaji mah insyaallah dosana morolok ngaji balik karabahan deui sebab ngaji mah dosa teh geus balik ngaji dosa tak ngaji deui bersih deui maka tonggodeun ngaji insyaallah nya tanpa kurang teu ngaji insyaallah Pak gitu alhamdulillah dosa adalah nah nu kahiji tina rajab tadi ngabersihkeun urang naon mata lahiriah jasadiah urang seueurkeun urang munajat ka hadrat Allah sabab di Kanjeng Rasul nyaah kanu jadi umatna komo umat akhir zaman anu can pernah amproh cacak ning baheula keur aya Kanjeng Rasul loba ngabantangur komo meureun ayeuna urang teu namung mujizat ya itu
Wah, dikurukan ku Ustadna Pabaleno benjol. Wah, cenah ieu mah elhan. Harus ge bener di baleno kurang teh bertihan Kang sabawa. Keur teh mujizat baheula teh, anggar nu iman nu teu iman mah gitu. Oh, mau ayeuna urang teh nampo jeung Rasul teh amprok mujizat teh tingali lah beureun cik di parentahna ge tiba ukur model-model urang itu seperti kieu mengawurkan gitu atau model-model kieu cik paribasana wajar be da hidayah mah Allah nu boga tapi ketika urang usahakeun insyaallah eta hidayah bakal turun di Allah. Nu kadua sasi teh nyaeta sasi sabar. Ai sabar mah nyaeta litakiril qalbi. Ngabersihkeun hate lamun bila mana hate urang bersih maka kedatang urang Ramadan di dinya ngabersihkeun rohani bakal menang fadilah hiji pentingan anu disebut Lailatul Qadar. Tak eta nu jadi udagan Lailatul Qadar teh kabeh. Sehingga naon mata beurang dipake puasa, pentingna dipake salat, didinya madep ka hadrat Allah, maka jadi jalan pikeun ka hatena bikin kenceng ka Allah. Naon sabab puasa mah eta teh jadi man puasa saumu as-safaul qulub. Akibat dina puasa teh nyaeta bakal ngabersihkeun kana hate. Jamaah anu getol puasa hatena bakal bersih. Sebab lamun keur loba masalah, keur loba kukena batnil khala, beuteung anu kosong ieu jadi tambah kana hate. Lamun urang keur susah, keur teu bunga, keur loba kaliweuh, puasa bae insyaallah. Mun hayang jajan teu boga duit puasa bae, mah hayang jajan. Ada puasa teh untung je, aya anu puasa teh akibatna jadi irit aya niatna. Kunaon je puasa teu boga duit, aya itu ya daripada utang izin teu buku mending puasa bae gitu. Salah hirup penghasilan paruasa beda we ieu gitu. Gitu kurang teh puasa gitu sabab aya teh puasa teh supaya bersih kana hate aya niatna. Aya ge anu puasa dendam eta mah sagari aya baturan. Batak penghasilan puasa pengeluaran di bulan Ramadan meningkat drastis pokoknya. Sebab jadwal makanan lagi beda. Itu biasa cara beli jus alpukat loba puasa bapak aya kabeh buka jus. Ai Quran mau geus tamat barajut cenah geus menang 5 jus. Jus naon? Jus tomat, jus jeruk, jus alpukat, jus melon. Ai jus Al-Qur'an hiji dua ka 30 mah eueuh teh buka-buka gitu ya. Ya we mikir teh jus doang. Maka kami kalau barang insyaallah geus jus pokona gitu. Itu Al-Qur'an jarang. Bu aya 3 urang puasa nu ayeuna urang dijalankeun ieu teh nyata as-safaul qalbi. Jadi ngajadikeun cacaan kana hate. Ketika hate urang caang maka bakal menang hiji waktu pentingan anu disebut Lailatul Qadar khairun min alfi syahrin leuwih alus nyaeta ngumpulan 1000 bulan. Ieu cek sakaol ulama Lailatul Qadar datang di bulan Ramadan. Cek sakaol deui teu kudu neangan bulan Ramadan bae, luar Ramadan ge aya anu setingkat jeung Lailatul Qadar. Mun cek bahasa mah kieu Lailatul Qadar mata khusus ayana di bulan Ramadan. Lamun luar di Ramadan aya anu fadilah sapertikeun Lailatul Qadar. Ibarat kieu anu hiji mah dibere duit 100 juta, anu hiji mah dibere emas saharga 100 juta, nu hiji deui dibere sawah saharga 100 juta. Kira-kira boga anak 3 nu diberena kieu sarua gitu. Sarua anu ieu mah bentukna rupiah, anu ieu mah bentukna tanah, anu ieu mah bentukna barang. Hargana kabeh 100 juta bisa diuangkan deui. Gitu kan. Pahala itu tong udah kana loba pahalana. Penting mana? Lailatul Qadar we Lailatul puasa. Kumaha nalika urang di bulan Ramadan mudah Lailatul Qadar, apakah urang kudu cicing ieu mah geus lembah datang ngalipur tarang. Itu. Malam 20 hiji caici di mushola di masjid. Tarawih biasa ketua 22 kare. Mungkin 23 marangkat. Itu nya ka masjid ka mushola itu kalau hari sebelum kongres. Mungkin datang 24 kare di aliman. Udah cenah ci Rasul cenah orang lagi ganjil cenah kitu. Karena muka pagi Rasul kan atuh lamun satu malam bisa beunang perlombaan insyaallah umat surga kabeh.
gitu. Nah sabab aku 84 tahun 3 bulan ibadah kok. Borana puasa pentingna sholat eta ngumpulanana coba. Babari surga itu gampang kayak gitu mah. Teh anu sapenting Lailatul Qadar kapagi dunia surga sebagian. Punang kabeh eta mah. Kamu teu eta ge teh lain bagian ge. Kamu teu usaha ge kapagi mah. Ibarat usumpane kamu teu derep oge menang bawon. Kira-kira gitu mah. Moal kan tetep aya menang bawon dan derep. Ieu mah teu derep tapi menang bawon. Aneh Pak. Ieu mah usahakeun henteu tapi menang Lailatul Qadar. Pan keder eta. Mata Lailatul Qadar dikesa Lailatul yutasu bihasali bitajarikos ay waktu tidak usul salik ila aidil jam'i. Jadi Lailatul Qadar anu pada pentingna nyaeta jamukna hate urang ka Allah. Mata aya bahasa makomna ge aya makom mufataha, aya makom mujalasa, muwajaha, tuli makom mujalasa, makom muhadasa atau mukalama, makom musyahada, makom mutola'ah. Itu menurut kita alam diri kesimang kurang kira supaya kaharti Lailatul Qadar pertama teh kasana disebut bahasana tanazzalul malaikatu warruh fiha bi'idni rabbihim min kulli amrin salam salamun hiya hatta matla'il fajr. Jadi datangna teh uluk salam malaikat turun ruh wa malaikat tu jeung para malaikat babeh uluk salam geus uluk salam tidinya teh nepi ka mana nepi ka marfa'il fajr diartikeun secara harfiah nyaeta oh cenah berarti teh urang lamun teu sila di musala aya uluk salam teu ka ciri bungeutna eta berarti Lailatul Qadar. Hebat banget ya. Apa ayat berarti salam ma'ruf dan membaca Quran di masjid baca Quran dengan mungkin ai malaikat tukang emang terjadi waqi masalah Lailatul Qadar eta mah keter gitu. Lailatul Qadar lain gitu istilahna teh. Jadi urang teh jamu mata teangan belah bikin urang anu pertama Lailatul Qadar bikin eta salikin jalma anu hamba. Maka lamun lima pertama mufatahah karena dibuka dan pantau. Lamun namu dia kan assalamualaikum buka tak pantau teh. Itu. Tuluy kumaha rarai katingali muwajahah tangis kadulana. Geus katempo mampat tempo-tempo urang teh rarai ka eta mah muwajahah. Tuluy geus kitu ayo mangga cari ngariung kieu. Itu taya mujalasa disebutna. Geus mujalasa naon ngobrol ka dituna mukalama. Geus mukalama ngobrol ta muhadasah tidinya meureun ka dituna musyahadah naon saling curhat ke adab sabab urang pada wau. Anu ieu ribu urusan sawah panen kahujanan. Anu ieu ribu urusan sawah panenna bararoda. Anu ieu ribu usahana da teu boga sawah imah. Da rupa-rupa eta musyahadah saling nyaksi kan. Aing geus kitu kadak mutolaah paham betul eta kana keadaan. Maka ibarat saperti geus salaki dua-duamu kerja pamajikan 100 awe dijajakeun nukang kabeh sok mana pamajikan maneh. Tuh pamajikan urang ieu sabab beda nukang ge. Kunaon kitu? Nyai geus nyaho teh kitu dongkona ge. Itu padahal nukang eta karena mutolaah ketika urang nalika dina Isra dina Lailatul Qadar eta nu pangluhurna Bapa kunjuna. Dari awal-awal mah kita lah minangkan pikir abna itu dia mah Lailatul Qadar teh marema tukang bala-bala laku nyaeta Lailatul Qadarna. Jadinya urang membuka biasa tanya dahar 5 loba eta Lailatul Qadarna. Mata gebrai bulan kahiji oge poe kahiji Lailatul Qadar geus barateuna sabenerna. Naon sabab da pas mula sok loba lauk. Turun mah gak ngalipur kan. Geus bawa munggah we saya berarti hayam dan naranya teh kasih kuring kitu lain puasana cenah kitu kan cenah buka cenah kitu. Munaon kitu munggah nya eta we cenah hayam lamun munggah poe Sabtu cenah ikungan cenah hayam ti poe Jumaah keneh. Itu lamun munggah poe Minggu cenah kitu. Tepan karena puasana nya are poe Sabtu aya poe Sabtu ge teh. Nu poe Minggu aya langsung lebaran ke loba. Di lebaran kudu kieu nya. Kudu puasa lebaran we mah. Dina kitu mah pikiran puasa urang mah kitu teh langsung lebaran sabarona teh kan mah itu pikiran lupa. Nah, Pak, jadi ketika kieu dina nalika urang keur salat tadi balik deui kana salat tarawih na urang
dina maleman kahiji nepikeun ka maleman terakhir teangan salat anu mana anu ngajadikeun sakana tentrem kana hate minangkana eta Lailatul Qadar. Ciri-cirina mah baheula macana hujan aya anu cirina sararti aya nya dipikir-pikir mah nya sararti we marah untuk beli baju mah komo gitu ya marah pusing mah aya Korea ka masjid kuno teh aya tarawehan ai batur mah teh geus kabareli gajah butuh di Wadi Mor ai urang kan gajah depak ge eueuh orang Wadi Mor teh lah gitu batur mah geus make gamis geus make tiung geus kieu geus rupa-rupa pokona balajan geus anu ka mall teh anu online teh ayeuna anu ngiriit teh paribasa geus rupa-rupa urang mah sapotong-potong acan sardi minangkana eta we lalu pura sastra teh ceurik we ngadain ciri pikiran dosa pikiran baju lebaran kan beli itu Lailatul Qadar sardi itu mah beda ya nalika urang keur salat dina nalika keur tarawih maka dirinya urang nangtung ke salat madep ka Allah tenang hate teh naon sabab ibarat kieu lamun urang arek namu ka hiji jalma cek teh uing arek namu Ki Jaid arek namu ka Ki Umar ti imahna geus menuju urang barek namu we ka Ki Umar ai pas ketika imah teh uluk salam dibuka pas katempo Ki Umar aya umah tah hate kajenting can ngobrol naon sabab karak nempok raraina unggul jeung dibukakeun pantoke geus buka dibukakeun pantoke urang datang namu dibukakeun pantoke teu sedih teh aya karalamun kurilin uruk salam urang nembalan arareun ye mah jigana nalika urang keur salat takbiratul ihram minangkana mupatahana ketika urang Allahu Akbar ieu teh terbuka ye didinya urang rek madep ka Allah begitu dibuka ku Allah tidinya urang dijawab ku Allah Subhanahu wa taala takbir takbiratul ihram tuluy urang dina doa iftitah eta teh pembuka tah eta keur mako mupatah teh karana buka ai urang loba maca doa iftitah mah sok inget ka mana-mana eta teh kaciri salajeng namu muka eta teh lantaran karalan kuliling teh teu amprok di bogarna balik dengan tangan hampa boro-boro dijabah ka aya kan gitu urang teh rek menta ka dinya salat teh nyamuta maka pantes ketika urang salat doa teu diijabah wajar da sabab keur takbiratul ihram jeung doa iftitah teu dibukakeun pantos ya boro-boro rek mun budak ijo dirinya teu bisa boro-boro budak ijo menta ge mampunan sabab mun disambelkeun atuh da urang naon ketika urang amprok muka tujuan nama hayang ka eta jalma hayang ka Allah ngan hate molembar kana sejen tutup tadi mupatah disebutna geus mupatah muwajah teh naon padep-adep dibuka panto ku Allah hamba kami ye malam tarawih kahiji cenah nyodorkeun diri anteng ieu salatna rukunna beres ina beres malaikat dibuka kami geus neuteut ka dinya tah muwajah saling pandang kumaha urang alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in nikmat nalika teh urang keur babacaan teh ngangreus kana hate teh naon sabab betah eta salat kajenting tarawih nepi ka jam 10 ge anteng teu usik pisan pokona mah da ibra nah teramat salat ayeuna urang tadi teh ketika muwajah amprok ngarupakeun rupa wajahna katingali urang saling memandang tuluy didinya urang teh tuluy kumaha diajakan duduk bareng tah keur diuk bareng teh didinya karak nepi ka diuk bareng betah matak jalma betah salatna mana di antarana 30 penting keur reka tarawih anu nalika urang teu betah cicing di mushola eta berarti ngalain betah keur kopi ka betah keur salat tarawih teh imam teh baca teh urang aya urang teh panggilan di imam teh bacaan teh anu molok ieu cenah ieu urang teh betah keneh kitu dina hate teh asa dipikir-pikir teh mimiti Ramadan nepi ka keoge rasana moal manggih kitu teh betah tarawih maka Kanjeng Rasul mah bisa di Ramadan nangis kan aya urang kan 3 kuda lepas dina gedongan nih gitu bebas gitu ya maka begitu per awal tarawih itu 20 rakaat tarawih nah witir na 3
anu aki-aki itu terus we dalapan we cenah kitu tarawehna teu kaduga we kitu mah lila cenah kitu tambah witir tilu 11 teu bae aya anu 2 rakaat tarawih cukup we geus 2 rakaat terus sambung deui ka ditu mah sabar teuing keur ibadah bulan tarawih mah didinya kurang dilaksanakeun tujuan mah anu penting mah khusyuk teu ribet kan dina masalah kurma aya kawin laut balik dan kitu tarawih teh cenah 11 apa cenah 23 sabaraha lain lah bisa itu jawaban nama itu istilah bagaimana harus KBG 5 tarawih 11 atau nahan 23 kurang nahan 11 anu kan untung atau KBG di jalan sholat di bus roda mengenai be roda aing tarawih teh naon sabab naon 20 tahun teh 20 teh tarawih aing mah ya sholat teh 4 rakaat cenah kitu jadi kumaha nya menikah henteu cenah kitu dari batu ya mulai tuntong gitu. Biasanya pokoknya malah bulan Ramadan orang madepkeun masalah kulina tong jadi riweuh, tong jadi pacekcokan, anu penting mah bulan-bulan ieu dinya usul ka Allah tah eta menjadi undangan atur modal. Itu. Jadi anu pahala 84 tahun 3 bulan eta anu nalika tadi hate khusyuk ka Allah usul tak madep Allah didinya sabab geus ngariung didinya tuluy ngobrol panamun ngobrol mah betah urang keur salat tarawih keur ngobrol jeung Allah maca Quran urang keur ngobrol jeung Allah didinya maka ketika urang ngobrol didinya aya kan muhadatsah mukalama wa kallamallahu Musa taklima ku Allah ditembongkeun mana kalamatuna Allah ka Nabi Musa apa Muhammad tuh bisa gitu bisa kan tadinya gitu kalamatuna Allah lain ngobrol jeung Allah ulah beja ngobrol urang ka kieu hareupan sanes ngobrol jeung Allah aya pahmi anila ketika naon cek urang teh deuh kada-kada cara adan keneh bae deuh urang nungguan bae adan eta teh ciri keperlindungan Allah. Jadi Allah teh can manggil kaneh wae ieu musala cenah nu adan panitia jam teh asa geus deukeut deui beuleuh can waktu sedih lamun nu adan teh naon sabab aduh poe 5 salat teh urang rada akhir pan lohor teh jam 12 kurang 10 aduh ayeuna begini urang teh lohor teh jam 12 leuwih 10 ceurik eta teh kan leuwih 10 ge urang mah kan lohor jam setengah 3 teh cepra ceurik beda urang mah itu batu mah liwat sabab teh ceurik kan urang mah beda mending rek tahajud terjadi tahajud teh ceurik isu-isu Abu Yazid Al-Bastami hiji waktu kaburangan ulama hebat eta begitu kaburangan salat teh Gusti ceurik eta ditelaah munang saminggu eta nelaah kahirupanna Gusti ieu teh dosana abdi ku kiblat-kiblat teh sare sehingga biasa tahajud ayeuna mah henteu ngadahar naon ieu abdi nepikeun jadi katibraan kieu batu kok nepikeun ka kieu ayo urang apa kaburan kudu mikiran dahar urang kaburan akibat batu dahar urang mah kitu nya da pikir batu kok ditalunti ka teh urusanana seperti itu ketika salat biasana usul khusyuk teh dekeun khusyuk kan didinya ieu Gusti dosa naon abdi salat model kieu pan urang baru dipikiran penting mah geus dilaksanakeun lah isya 4 rakaat zuhur 4 rakaat asar 4 rakaat maghrib 3 subuh 2 geus tah masalah khusyuk eta mah kumaha Allah we eta mah narima jeung teuna batu mah ditalunti teh khusyuk teh gitu ieu teh dosa naon padahal mah hiji ulama kan cerita Junaidi al-Baghdadi keur lempang gitu tah aya hiji budak mora jajalu teh cek urang mah barang pentalah gitu nya musafir gitu cek urang mah musafir nyapir gitu nah itu coba cara dinapil mah saya belum makan dari pagi dan gitu kalau belum pagi baru makan puasa eta mah ieu gitu tah eta cuma cek eta Junaidi al-Baghdadi dina manana cek siap teh orang-orang geus barang penta cik atuh usaha bener itu untuk barang penta era aku tanaga itu henteu diucapkeun ka hareupeunana hanya keretet muncul dina hate eta salat teu kapanggih khusyuk didinya curik Abu Junaid al-Baghdadi kunaon abdi teh keur khusyuk Gusti cenah kieu harapan maneh kamari cenah aya budak mora jajalmu kumaneh teh hate teh geus kitu tah eta mari geus goreng sangka didinya Gusti nu agung teu bisa khusyuk makanya urang sangka goreng ya Pak sering keur khusyuk di salat waktu tu tahu kita udah kita lahiran kumaha amprok teh jeung eta jam minta hapuran kumaha cek eta jam teh pan kula mainna geus susah pan cek anjeun di cenah urusan atau barang penta atau jajalu da urang mah ora ieu kajeun teh terus jajalu teh
kajeun padahal eta teh malaikat ngarupakeun si orek ahli Allah anu geus kabar boro-boro cek paribasana anu gede ada nu leutik ku Allah ditembok dosa mata leutik aya keur wali aya wae dosa mah itu kira aku kena wali bos itu kira aku kena ustaz bos itu oh dosa itu lemah ya itu ayo pakar masalah hidayah itu hidayah ya Allah itu masalah bener jeung salah mah hidayah ti Gusti Allah kan aya anu kan teu sarua teu aya batur langsung bisa tobat aya urang mah kadang-kadang hese tobat contoh jelema migawe karena kesalahan manehna mah tobat ka Allah jadi waliullah tidinya dihampura dosana ku Allah hebat menang surga aya urang anu teu migawe dosa nyaritakeun dosa batur can tobat-tobat cala-cilaka urang Tanauzubillah menceritakan kegorengan batu itu nyambung terus didinya maka ke akhirat bahwa anu bangkrut amalkan non sabab didakwang ke di akhirat Gusti abdi keur dia teu sanggup ngalawan si eta non sabab kagorengan abdi peti boleh-boleh teu dihareupeun umum sehingga batur kami pada percaya abdi teu bisa males ayeuna abdi minta balasan ka Gusti cek Allah cepot amal salatna urang kene Gusti sedekahna urang kene Gusti terus disebutkan kami amalan ditablok tentang tukang diomongkeun anu akhirna bangkrut bea eta amalan maka pula tanya berita dengan batu mau di media sosial magis tentang yang dibandingkan khawatir berita segala macam dan kene urang cicing maka cek Kanjeng Rasul di masa hareup nu pangalus-alusna sukutul lisanus sukut waluzumun fil buyut hatta yaqiyal maut itu pokoknya mah lamun dina masa hareup lisan teh kudu repeh ade salah bahasa ade salah ngomong gitu lisan teh tuluy ayeuna lujumun fil buyut leuwih alus cicing di imah daripada akrak anu teu aya manfaat hatta yaqiyal sehingga datanglah waktu maut itu di masa hareup teh ira masa hareup teh ayeuna masa hareup teh aya hareup teh sina dua kan hiji al-qatlu nu kadua al-fitan aikotlu pembunuhan maka kok aneh lamun di masa ayeuna loba berita-berita pembunuhan lain eta mari berita pembunuhan segala macam peperangan mah nu kaduana nyaeta berita-berita fitnah tadi keur masana hareup teh ayeuna kurun 14 terjadi menjelang kurun 15 1400 ayeuna sabaraha 44 45 nya tadi di sekarang menjelang ke 1500 masa harus muncul lain mata kayak nama tong letik kayak perkara besok kayak gampang berita-berita bohong teh muncul fitnah teh gampang boro-boro di kalangan urang di kalangan para kiai para cingan para numpala interpol sok ngaluarin tinta bahasa-bahasa fitnah itu mudah keluarna mudah ucapan anak non sabab bantes cek Rasul sublisanus syukur luzumun fil buyut hatta yaqiyal maut tah datang corona teh eta saudara tamsil dicari cingbe di imah isolasi mandiri isolasi tina kamaksiatan mending mandiri daripada ngomongan kepada rumah itu hakikatna mah abedaan kaurangan beda bentukna itu virusna kan ieu teu ngarti keneh bae berarti kalah kali kata tambah ribut dunia makan bikin itu mau bikin aman bikin ribut atau malah kiamat bener itunya mulai kiamat lamun misalkan bikin beres maka dituwuh dina cupatna sebab kurang ningali kurun ti Kanjeng Rasul 23 tahun dakwah 10 tahun eta di Mekah di Madinah 13 tahun di Mekah pertama nepi ka jumlah 23 tahun sukses Kanjeng Rasul diteruskan ku Abu Bakar Siddiq didinya terjadi huru-hara diteruskan ku Umar bin Khattab nyebar umat Islam terus ke Utsman bin Affan terjadi perang saudara diteruskan ku Ali bin Abi Thalib terjadi di perang Siffin didinya sabua sehingga sana terus nepikeun ka terus nepi ka dinasti Abbasiyah sampai akhirnya pakrah lah terjadi di sana nepikeun ka ayeuna peperangan ayeuna apa henteu perang saudara ayeuna apa henteu terus saya nama Islam jeung Islam saling hujat Islam jeung Islam saling hantam komo jeung kafir mah beurna cacak jeung dulu lagi teu beda seutik tibang beda ukuran leutik didinya geus jadi ukuran didinya kitu kadang-kadang bulan puasa ge ieu mah puasa ieu tarawihna 20 ieu mah tarawihna 8 itu saling hantam saling hujat ieu mah masa ieu tahlil ieu mah saling hantam didinya terus baik ketika aya anu ngadalil salah
itu salah tina huruf kata ari teu karucap ngaranna ge lisan atuh sok aya we kesalahan mah da manusia urus sampurna hanya rasul yang lisanan pasikeun luar ti eta moal aya pasehatkan pasti aya ti calitutna pasti aya ti soledatna eta pan sok digoreng-goreng sok digede-gede kenana nu ayeuna itulah dimasakna ayeuna Islam lain seperti itu tapi mereka sok terbawa suasana karena ini memang masana jadi itu bisa ditolak kita tapi pada itu insya Allah pikir terus ada yang bangunan ibarat kan bangunan kedepan hebat Ustaz ayo pan bangunan beuki majunya eta teh ibarat aki-aki keur sakaraat hayu di darang-darang make jas gitu dunya teh geus kolot hayu di darang-darang atuh geus teu saibar aja teh bangunan menjulang mencakar langit rek make jalan 18 tingkat ke paribatana itu aki-aki sakaraat dibawa itu di sisiran bukan di hidungan deui mata kita teh tamsil ya ayeuna mah Bang aya kata ku alus kan teh aya anu di guruman di konengan di jahean sakalian bana orang bule eta mah kan urang samamok ya aya tara ditu cek urang mah juga Belanda kapoe padahal mah gampang we lah yang bule mah tumakat we ka sawah kali lari ke kilang gitu kalian ayo nopang mesti bere halus ayu di karokan diganti make mehong kekenceng atuh loba usul hujan 4.000 ya teh bola-bola jeung halus patukeun anu tadina geulis teh gitu aduh teh riweuh ayeuna mata geus masalah ya masalah urang jadi ada sapa mata pentingan datang bulan Ramadan sok ya Ramadan teh ibarat teu ngabakar kahayang nafsu supaya nanti nafsu ka perlu dididik ku tadina teu ibadah jadi getol ibadah anu teu daek ibadah jadi rajin tingali ke Lailatul Qadar setelah urang datang lebaran apakah urang kapanggih lamun bila mana ningkat ibadah ke lebaran berarti Ramadan lulus eta dari perjuangan disebut hari kemenangan sabalikna datang Idul Fitri ibadah kalau tambah membre melehoi jeung budak aya nama berarti bukan hari kemenangan eta teh kuduna harus dibeberes deui itu dari balik kita Ramadan ke tahun akhir mau bisa balik deui itu berarti abu Gusti ibadah abdi Ramadan ningkat turun kitu kamari mah abdi tarawih aya witir aya beratang sawah witir coplok isana eueuh eta mah geus parah gitu nah didinya berarti kudu kumaha ya matakna aya pengajian teh gitu-gitu urang teh keur dicas pengajian teh keur dicas sabab iman mah yajib bayan pus urang teh terkadang bertambah terkadang berkurang gitu mata kalau misalkan eta keur dicas ieu teh lamun lobet kudu diganti batuna ieu teh itu haluan hidup ganti deui sebab ibadah tadi nyokotna urang pantes tina perjalanan salat tina salat kabersihkeun bersih tina lahiriah naik kana basyirahna eta dina sasi sabar tina sabar hate luruskeun niat bisi salah niat non sabar urang nalika salat teh kudu lurus niatna karena Allah ulah sekalian di Allah sababna surga jeung neraka eta mah makhluk Allah lamun Allah ridho urang di surga ka neraka ieu asup ka neraka Allah ridho mah moal panas gitu da surga mah makhluk Allah anu bogana we deuketan ku urang Allah deuketan ku urang sila ridho ta eta mufataha muwajaha mujalasa muhadasa musahada terakhirna mutolaah tah lamun nepi ka mata mutolaah karena ayeuna geus mujalasa geus untung kan mujalasa teh geus betah teh kitu urang teh atuh ayeuna mah teu maka kana salat betah-betah heula di musala teh di tanggung pengajian teh nepi ka jam 12 teh betah teh urang mah itunya ngaji nepi ka penting teh betah di musala teh kalau kadang-kadang di maghrib mau balik aya nepi ka isya arang isya aya balik kitu pan urang mah jarang kita yang betah kitu atuh cara pikir ka bisa kitu betah heula daek beh heula ibarat kieu mah cara azan teh mah Allahu akbar duh resep ieu teh aya panggilan ti Allah mangkat mah encan kana air resep doang pan aya jelema mumpung ngadenge adan tadi nya kitu set dan nanti tuh ya geus adan atuh beli gawe barang manten mungkin bener aya adan jadi teh pangurang betah-betah resep heula keun bae resep kan kalak resep geus ada lumayan aya nu adan resep kana adan teh mata mungguan teh waktu adan kok kalau bulan puasa mah di alat pisan mata
teh pengaturan musim hujan bulan puasa kue listrik parum air adam itu wah imam itu masalah hubungan dan tangani tidak kue nah kadang kita berpuasa di sekitar dirinya sebab zaman berpuasa subhanallah eta Pak lamun urang dina nalika puasa diraksa kabeh eta amal ibadah lamun nalika urang puasa dohir diraksa insyaallah Allah bakal mereh ganjaran 1000 kali timbal dina bulan Ramadan. Amin. Zaman puasa beuteung kukurubukan diganjar ku Allah. Cangkemna bae lamun kaluar bau cek Allah bau minyak sengit minyak kasturi cek Allah. Maka zaman puasa mah sarena menang ganjaran. Cangkemna bau menang pahala. Capekna puasa sami menang pahala. Kekerebokan beuteuna kukurubukan we sasada wae eta teh surajikeun ganjaran zikir ka Allah hakikatna mah. Hituna bau nu puasa. Punya mah diganjar bae itu saja. Atau ayo bari itu teh mah. Ya, bu lamun urang kerebok ieu beuteung kukurubukan hitung-hitung teh dikir Gusti kasababna wasaumu mufidatu sifat juri. Jadi jamaah puasa teh nyaeta bakal ngaleungikeun sifat koret. Naon sabab ngarasa nalika berpuasa teh beuteung tadi ke salat assalamualaikum maka keur puasa karasa maka dina nalika Lailatul Qadar teh daohiyah ngartina karasa Gusti abdi teh digerakeun ku Gusti abdi dilengkatkeun ku Gusti abdi dibisahkeun ku Gusti abdi daekeun ku Gusti mata geus abdi mah ieu sadaya di Gusti inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahirabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Abdi mah pasrah bae ka Gusti kumaha jeung pasrahna walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Tah abdi mah termasuk ke Gusti jalmi anu bersyukur. Naon bersyukurna abdi dibere rezeki ayeuna kudu puasa. Mangga Gusti mangga ke abdi beres aya puasa kaluarkeun jagat kita sedekah ieu tanda syukur abdi tina rezeki ti Gusti ka abdi. Sageus sakitu kumaha lamun jalma geus menang predikat suci bersih kabeh hatena hebat karep didinya cek Allah terusan ayatna wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibuli wal yu'minu bi la'allahum yarsudun. Maka ketika bila mana hamba kami ngadoa ka kami minta ka kami maka kami deukeut jeung eta jalma deukeut Allah jeung urang ujibu da'wata da'i idza da'ani maka Allah bakal ngijabah tina doana eta jalma. Sebab jamaah anu berpuasa lamun nepikeun datang malaman Idul Fitri didinya ngadoa ka Allah insyaallah dijabahkan. Aya pentingan di antara setiap tahun eta ku Allah anu layartu Qur'an layartu doa dakwah pihak dakwah. Jadi henteu ditolak eta doa nyaeta dina pentingan hiji malaman awal sasi Rajab. Lamun ngadoa moal ditolak. Nu kadua nyaeta malam nisfu Sa'ban. Nu katilu malaman Idul Fitri. Nu kaopat malaman Idul Adha. Anu kalima malam Jumat. Maka ketika eta pentingan tah dina nalika urang keur dina malam takbiran teh sok ieu mushola pinuhan ku takbiran sasarengan munajat ka hadrat Allah ulah begitu malam takbiran teh biasa teh merebot ngumpul di mushola. Nu sejenna mah teu abrak-abrakan we nyari petasan itu takbiran. Udah seperti itu penting bah takbiran teh pan kitu walitukmilul iddata walitukabbirullah. Geus nalika sampurna urang ibadah saum sok takbiran batak tong kumpul tarawehan ngumpul engke nalika malam lebaran malam Idul Fitri ngariung deui di dinya. Ayo ayeuna urang ti maghrib keur baru kakene isya kumpul salat isya nu kamari mah kumpul tarawih ayeuna mah kumpul atas isya takbiran eta mustajab doa ngan rata-rata babal takbiran sok tarawarangga padahal mah nutupna teh eta teu dijabah doa teh ibarat ku Allah rek dibere mati rek dibere untung urang kabur ieu ya di persen teh yo dibere yo ku Allah teh urang kala gitu batak ke mampirhan kalau takbiran tong dibiasakeun urang ka geus tepikeun ka jam 8 kilang barang tepikeun ka subuh mangga kalau Idul Fitri teh hares kabeh
Ya mah tempat takbiran teh biasa teh rekaman we doang. Cek ibu-ibu teh cerita getol banget ku takbiran apa musola HP gitu. Di rumah kita ketibra we karek direkam bolak-balik gitu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Itu manipun getol ku takbiran teh. Kan jasa sorana wungkul dah kemah kitu budaya Bapak Ibu hadirin sadayana tutup bulan dina nalika di Ramadan engke geus beres bulan Ramadan dirinya sok urang tarap di setelah urang pagawean maka bakal pagawean nama harus diusah pagi dapat tapang sok wa ila rabbika farghab beres urang ngalaksanakeun ibadah Ramadan bersihkeun bereskeun ibadah engke dina nalika awal atau Idul Fitri saterusna supaya lebih meningkat dina amal Rasul laisal iman laisal jadi walakin lagi doa tajid terkasuk Idul Fitri anjama di waktu memakai baju anyar baju arus baju alanyar tapi toatna terus hikmat anu toatna bertambah gimana mantap jatalah kurang ningali Lailatul Qadar atau ibadah hebat cinta ibadah bulan Ramadan kumaha hingga disawalna sakitu kami hatur habudan rasul sallallahu masih sama kene nanging jalanan waktu sejak kapan dan mau selalu dikawugi bertah kene dan pedah dari Bapak Ibu Sarawak sudi mengisi narutan yang ngomong makan urutan dari hari tapi tetap kurang mengenai macam tapi mudah-mudahan sakedik mudah-mudahan si agung manfaatna khusus kaya ini harus masalahna oke agung cukup jembar pangapura kita diri aya bahasa cariusan nukiran berenang bahasa nukiran pantes diucapkeun mugia Bapak Ibu sadaya sing biasa jembar pangapura abdi menurut saya eta mah nanti ada masalah di Allah hakikatna anu lepat eta mah tina kabodohan salat pribadi nafsu mugia Allah ngahampura tina kabodohan pribadi saat itu hidayah taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.